Mana mana mana. Silakan tahan heula. Eta barareukah. Lain kibarkan kepada. Ayo tuh. Abah ieu. Gagal diet, gagal diet. Abah ieu naon? Nya abi mah karunya naon itu nu jauh. Jadi sih makan. Ya gampang tegak keneh. Nyantai we. Nyantai. Lalu rek dahar gitu. Tegak keneh gitu. Aing tara pegang. Oh iya di telepon Karena ge diomong. kan ngomong ya. Angkat. Tapi di telepon saya tengah angkat di teleponnya. Heeh, makanya tuh. Ayo ngomong di jalan tapi can nepi-nepi. Justru kaliwat tuh deket. Deket justru kaliwat. Eh baru naon? Saya motor itu tuh. Motor iya ningali ke gua. Mana aya motor si Uncal di hareup ngahaja dituna. Itu kayak helm lagi aya sarua motor ieu. Aing karek ngomongkeun. On si Anto cenah itu kunci cenah teh. Bisa si Anto kunci cenah. Kan di dinya. Ramsa we hiji. Wah, ngecekeun atuh ngomong. Kita mana si Anto kunci di ditu poho ada di kunci. Oh, bener suka teh moal nepi ya. Suka teh moal nepi ya. Ya, nu bawaan tuh nu kolot mah. Leuwisna loba. Ya no, ini si galing keroan. Hah? Si CS teh anjing. Gering, gering. Si gering untuna ompong deui. Beak atuh. Untuna ompong deui. Alhamdulillah. Nah, bat cicing di ieu bisa. Angkat nya. Nu mah yang di teh angin teh dia ngagelebug. Nanti sok. Angkat jodoh si sumpah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala sayyidina Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa qiyamana Amin. wa zakatana wa qiraatul qur'ana wa Amin. bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin lil muttaqina. Amin. Rabbana warhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Rabbi habli minas solihina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Nun wal qalami wa ma yasturun walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Urung ngadaan salat lah. Masjid di ditu jauh. Ci geus ngadoa teh hayang Jadi eta canceling bagikeun. Jadi adan. Wah, ayeuna salat lah ka masjid itu juga jauh masjid teh 2 jam paringsan kabeh. Satuan kudu atuh ada yang geus ngadoa ada yang mah encukil. Ah, alila. Bismillahirrahmanirrahim. Sikat. Nah, selalu bersama selama 1 tahun ke depan. Bae nu boga. Gak mau makan mah itu aja diseduh. Eta kan aman. Diseduh ya. Ngala daun, ngala daun. Nah memang tiluan orang mah. Betul. Kan dengan tiluan. Sok we lah nu aya heula. Sekali awang. Sok sok. Ya sekali ewangnya anu wayahna nu bagian piring balik ke lawan. Kan kuda ngala daun. Ah, sok atuh ngala daun ayo bedog mah. Ngala daun atuh kela. Kela. Itu daun itu daun. Kela ngala daun cenah ngala daun ngala daun. Mangkok mangkok noleh bawa ieu dinya. Ieu daun ieu. Ieu geus bagi dua ya, duaeun ieu duaeun duaeun. Ah, hayang ngala daun. Sacukup-cukupna we. Eh cukup mah geuneuh lah teu kitu. Ieu bisa duaeun ya. Kudu dideang lah. Ah, teu kudu dideang kitu. Sok itu sok aya teu. Bae ulang cukup nah. Cukup. Aya aya. Aya. Sok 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 sok. Kopi ditunda heula, lanjut deui urang di ditu bari ieu, bari tapa. Nengan wangsit. Kenapa tuh? Asin, asin, asin. Ayo, iya, iya, iya. Tah jengkolna pindahkeun. Naon? Asin, asin, asin ya. Pas nengan asin ya. Dan nengan asin. Oh, geus meunang. Oh, cumi geus bae. Ieu kertasna oh pedanya. Peda ya, peda teh eta dinya naon jurusan belah ditu? Ma. Sesuai dengan wadah. Tadi pada piringnya. Wadah gede ai ieu saeutik. Cabe. Ini we kerakna. Kalau di kerakna we. Yang saya. Eh, tadi di dinya. Dangus kabeh. Nu aya we. Isi bisa Eh, anu acan. amat. Tanggung. Oh. Eta bar eta. Lah, kalau aku lapar ya bakal ngalas deui ye. Karena tuh orang ieu kan Bagi jengkol lah. Nah, jengkol teh geus kadiekeun teh. Iya, iya, iya. Kan bukannya. Nah, kan ya. Ah, bebek ah. Tos. Isi butuh sisa. Tos. Geura jarempe anu. Iya, sih, kalau Mbak. Sok keur makan. Saruncan. Nih. Tong nama mah piring halus eta mah. Halus satu anjir Ya. Hiroshima. Udah loba. Beda ya rocker mah eh. Aduh, ember. Mantep ini. Ah, sip. Oleh-oleh jeletot pedas hot. Siapa yang mau pesen silahkan COD. Mau Naon ngaran ieu na? Nah, iya, iya, nah. Silakan yang mau pesen jeletot cuanki. Lain jeletot cuanki. Ka mana deui wae? Up bisa. Ah, bisa. Oke, sip. Kisaran ragan Mang langsung di Shopee-nya. Ya. Oh, ningali punten. Dah ieu lebetna tuh tah ieu. Pang enakna sadunia ya. Silakan, silakan. Murah, murah, murah. Murah, meriah, pang mena enakna sadunia. Nah, jeung teu kudu riweuh, kulub jadi we. Iya, langsung dimakan. Oke. Yes. Ulangi deh, ulangi deh. Semangat. Yes. Oke. 1 2. Kayak lah iya galeber huis. Aing suka ku aya ngagaleber huis. Aduh. 1 2. Aya wae sih huis. Eh, tah huis. Pak Dudi pada ka dieu deui. Lagi-lagi. Ka dieu deui atuh nya. Eta lah cenah penting lah. Cita mah bonus. Ayo Cita apa parantieun? Pan istrina sok ngadamelan. Catering, catering. Oh, catering. Dah. Ieu teh papanggih jeung gadis-gadis 94 nya. Baheula mah ieu teh amun nomor mah pasukan Gen Z. Eh nama saking Google list cek kieu we kitu tah. Gen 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 Z, Gen Z. Ah, Gen Z. Kampur mah kapungkur mah ieu teh parejet. Ayeuna rusak. Anjing goblok. Deui pencet. Pokona mah. Nah gitu. Siapa kita? Siapa kita? Ah, gitu. Heula atuh mengempang heula. Heuh, olah we sebenarnya. Eta mah daun siga si Yanto ngulapes. Aya alus urang kudu di dieu. Can atuh Yanto ih. Naon? Mangga si Yanto teu dibawa mainan. Pan awe hungkul. Ya ku cangcut aing. Geus deui lah. Tina tomat ih kayak. Ya anjing. Tadi lempangna masalahnya. Lempangna mah ka ditu gitu. Iya, jalan ke rumah. Ka di dieu. Udah, udah deket boleh. Rek dadana ka dinya. Mau nyantai boleh. Dah. Hop. Kaliwat ka dieu dadah, ka dieu gitu. 3 2 yo. Besok, besok iya iya hai. Heeh, Itu begelada nu. Ieu geus dibaekeun boy masalah. Heeh, buru beakeun anu wayahna. Iya. Da ieu mah moal kolesterol. Enak kolesterol jadi salah. Kolesterol eta mah paling ge nyeri beuteung. Iya, udah baik kan kali. Terus ka wae sih dia. Sabena? Heuh. Di pinggir mah ieu sok gigir. Mending di wadah ge sabena ka dieu, coelkeun ka dieu. Ah ya, karena colokeun. Nah, Dia teh nu nyiramna saha, nu hamilna saha. Iya, rujak. Oh. Ngomongkeun anu hamil tapi anu pikiran berbagi berbagi hasil paningalan. Ari ieu nu ngontek Dudi saha ieu? Eta butuh tuh, butuh Kamari ningali ningali Dudi mas eta. Kieu cenah. Liwat teh Mesa. Dibagi-bagi, dibagi-bagi. Masuk ke pendopo. Tah, isuk kudu mawa ieu. Siap. Mana siap apa kode?